Nah iyalah urang dina poe ieu mieling kana hiji waliullah anu geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi urang waktu Kangjeng Nabi di aras rek naek solodor aya hiji roh kapayunan Kangjeng, kemudian sampean Kangjeng teh ditaekeun kana pundakna. Cek Kangjeng Nabi, "Man anta? Saha anjeun?" Cek tuan Syekh, "Kaula teh cucu tuan." "Saha ngaran?" "Abdul Qadir." Ditincak ku Kangjeng Nabi, plek, Kangjeng Nabi naik. Cek Kangjeng Nabi, "Qadami hadhihi ala raqabatika wa qadamaka ala raqabati kulli wa waliyin wa waliyatin lillah." Dampal suku kaula aya di luhureun pundak anjeun wahai Abdul Qadir cucu kaula, dampal suku anjeun aya di seluruh pundak seluruh wali. Iyalah nu diangkat jadi Kutubul Aulia Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailan. Mirip jeung Kangjeng Nabi salah sahiji kamiripanana, lamun Kangjeng Nabi teu pernah kaantelan ku laleur, unggal kitab urang teangan dina kitab sufi nu mana bae hanya hiji nu akur jeung Kangjeng Nabi dina pada laleur teu daekeun ngenteupan. Lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada wa mata aba aslan fi mada zamani minhu dawabu falam tahrab wa ma waqa'at dzubabatun abada fi jismihil hasan. Teu daekeun laleur ka Kangjeng Nabi mah. Kitu kene ka Tuan Syekh teu daekeun laleur teh. Nu mantak muridna naros, "Ya Syekhi, aya naon? Kok aneh Tuan mah teu pernah bae kaenteupan ku laleur, aya naon?" Cek Tuan Syekh Abdul Qadir, hiji-hijina manusa incu Kangjeng Nabi, ngan kaula hungkul anu laleur teu wanian ka kaula. Nah justru dipertanyakan kunaon Tuan, sebab laleur mah gambaran hiji sosok binatang anu aya di manusa kalakuanana, panggoreng-gorengna jeung pangbiadab-biadabna, anu teu boga moral adalah laleur. Nya nama entep di mana bae, aya makanan amis laleur entep, aya makanan pahit laleur entep, aya makanan basi laleur entep, aya makanan-makanan nu teu ngeunah cak urang laleur entep, ditai kebo laleur entep, ditai sarwiti entep bae laleur. Teu kira-kira laleur mah di bangke ge laleur entep bae. Nu mancak cek teh Syekh, manusa bakal digambarkeun kos laleur. Di mana selalu nimbrung di mana bae, kiai di partai aya, kiai di pamarentah aya, kiai di zikir nasional aya, kiai laleur. Hese neangan kiai nu lain laleur kuari. Zaki ge bingungeun, cak Zaki di kabupaten kiai laleur kabeh. Atuh meureun janyanana pitep. Hiji laleur pitep. Keheula, tenang. Ieu lain cak kula, cak Tuan Syekh, mun marah ka kula, marahan sia Tuan Syekh. Aing mah nerjemahkeun bahasa Tuan Syekh. Di akhir zaman tahun 2014 kiai bakal jadi laleur kabeh. Sebab pamarentahna pitek kabeh. Habibna anak pitek. Wah, cenah kiai ora sok sombong, ja kiai osok aya di imah camat aya, di imah bupati aya, bahkan di saluhureun imah bupati ja kiai aya. Keur ieu kapanggih ku kula di Jakarta di imah pejabat yang marhaba. Eta cenah laleur ta lain, aing mah keur nepakan laleur. Tah, kade. Bahasa Tuan Syekh anu luar biasa indah didengekeunana, nikmat karasana, nyelesep ka jero hate, jang tobat mah kumaha Gusti Allah. Ya Karim.